Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur. Aduh, ada poeknya. Aneh sih dah. Ten lah ngarokok heula. Kumaha daramang ka youtuber-youtuber aya di Indonesia. Salam kenal ti sim kuring asli Sunda. Namina teh D3 channel. Mohon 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 bade nyobian ah, menawi aya rezeki usaha tina janten youtuber, mudah-mudahan sim kuring dipaparinan rezeki. Tenah hese heula. Konten, ngadamel konten teh susah-susah gampang nya, lieur geuleuh di, aduh pusing urang lagi nih nyeun naon. Batur mah gampang nya yang konten teh jadi loba nu subscribe subscribe gitu. Ayo urang mah geuleuh 5 terus subscribe teh, aneh urang apa kumaha nya bejaan atuh lur. Anu tos jadi anu subscribe loba bejaan lieur gawe wae mah mending jadi youtuber loba duitna nya. Heeh, youtuber mah nya duit aya nu gaji 100 juta sebulan geuleuh, aya nu 200 juta geuleuh, aya nu 1 M geuleuh. Urang urang gaji sabaraha seminggu 300.000 geuleuh mah kana naon, budak dua. Aduh, kacau dunia persilatan teh. Lieur tinggal jual naon, beungeut goreng patut, sora teu bisa, nyanyi teu bisa. Banyak. Aduh, pusing dulur. Mah usaha teh sugan aya rezekina, aya milikna nya. Urang saling dukung pemula youtuber anu balager. Mudah-mudahan geuleuh mana mah ngemis geuleuh yang subscribe nya geuleuh, ah bodoh we uing nya. Mudah-mudahan nah ai nyeun konten teh bejaan anu youtuber anu tos janten tuh anu tos jasa idena kumaha nya, idena idena teh kumaha nya geuleuh tah siga si Adi Lodok ngomong goblok geuleuh nya goblok viral. Urang hayang viral kumaha nya, lieur ah. Nu penting mah geus direjekian meureun nya si Mang Adi Londok geus direjekian mah patuker rezeki mah insyaallah. Kumaha nya sakieu we atuh lah nya sim kuring da dukunganana ka youtuber-youtuber anu tos seueur subscribe na. Sim kuring mah da pemula bari jeung kedua deui geuleuh nya nyeun kontenna ge heueuh lieur keneh HP-na gopet di geuleuh. Tapi mudah-mudahan we ya rezekina sarerea di sim kuring D3 channel haturkeun ribu-ribu terima kasih ka sadayana youtuber nu sok nonton YouTube. Mudah-mudahan YouTube sim kuring majeng seueur subscriber udah, aduh alhamdulillah gudang duit atuh nya kitu geus. Tos ah sakitu heula we nya ti sim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.